Sallallahu alaihi wasallam. Sun ila ruhi al-muallifi kitab bidatul hidayah wa muallifi kitab barakallahu sun ila ruhi masyaifi wa nafa'ana bi ulumihi wa ada alaihi nama barakatuh al-fatihah bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul ghusli. Adabul ghusli ari ieu bab bertelakeun adab-adabanana adus. Ayil wajibi tegas nama adus wajib wal masnuni jeung adus anu disunatkeun. Fa idza asobatka maka di mana-mana kana ka anjeun naon jinabatun junub min ikhtilamin tinangim pijima. Ai amna'an tegas nama tina kaluar mani ngimpi jima bari kaluar mani maksudna awiqain atawa jima ay jima in tegas nama ngajima pahud mangka kudu nyokot anjin al ina akana wadah wapinus hotin jeng eta dina sapalih wapinus hotin jeng dina hiji tulisan nusoh pahmil lapad pahmil kartosna kudu mawa anjen al ina'a kana wadah kana pirang-pirang wa wadah. Oh bojonya mau wadah ilal mugtasali isim makan eta teh. Ilal mugtasali kana tempat adus. Ilal mugtasali menuju kana tempat adus. Wado hu jeung kudu nyimpen anjeun kana ieu ina. An yaminika tibelah katuhu anjeun. Ingkung tak lamun bukti anjin eta tag taripu rek nyiukan anjin min hutina yeina. Wa an yasarika jeng tibelah kencayan anjin ingkung tak lamun bukti anjin eta tasubu rek ngocorken anjin min hutina yeina. Jadi lamun orang adus teh wadah lamun dek disiukan matinen belah katuhu wadah nanti. Tapi lamun dek dikocorkeun mah din hati make keran meureun kan berarti kudu diteuneun balah kenca kan kitu eta. Lamun disiukan teh di dieu disiukan kan kitu. Salah nya kobak terus jadi hojay. Wasami jeung kudu nyebut anjeun Allah ka Allah ka Allah Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala maca bismillah cang urang awalan dina kawitanana akalah popoli wagsil jeung kudu sadini ka masukna nya kumaha sadini kumaha sarana wagsil jeung kudu ngumbah anjeun gosalid dieu mangumbah wae
Waksil jeng kudu ngumbah anjen yadaika kana leungeun dua anjen awalan dina kawitanana salasan kalawan tilu kali. Sumastanji salajengna kudu susuci anjen atawa napi bebersih anjen kama sapertikeun katerangan maro anu geus kaliwat ieu mah. Nges di tukang eta mah teu kudu jelaskeun deui. Pedengar opi dieu mah. Tujuh kana. Ah. Ah, 9 pak. Kurang ieu kan. Hah? Kurang teh kan kurang. Kabur dua. Lah kabur. Cocok mang nukia mang, jeng samsu. Wa azil jeng kudu ngilangkan anjen makana perkara ala badanika anu tetep ia ma aya di nabadan anjen. Aya jasad dikateges nama jasad anjen. Min kodrin. Nyatana kok kotor. Min lil bayan tina ma itu. Min kodrinya tanah kok kotor kamaniin seperti mani. Wa mukhatin jeng leho. Hese teh bapa nukarani. Mukhatin teh ingus lamun dina kamus ma itu. Iya leho. Wa min najasatin jeng tina pirang-pirang najis. Ingkanat lamun kabuktosan atau nepi lamun ayah iya najasah. Dina eta mah eta naon teh cairan ingus cukurang mah iru eta iya ya. Lendir. Lendir. Tana naon lah. Daya sok aya ieu deui. Sok aya eta aya sanadna ieu teh. Watawaddo jeung kudu wudu anjeun kama sapertikeun katerangan sabako anu geus teu heula. Ieu emak pi wudu ika dina wudu anjeun li salati karana rek salat. Wudu kitu lin. Ma'a jami'i da'awati sarta sakabehna pirang-pirang doa. Wa akhir jeung kudu ngahirkeun anjeun gosla atanapi gusla kodamaika kana ngumbah keuneung dua anjeun. Wapinus hatin jeung dina hiji tulisan mah rijlaika lapan rijlaika hartosna kudu ngumbah anjeun kana suku dua anjeun. Diakhirkeun. Alasanna diakhirkeun kaila yudayya. Tiasa kaila yudayya baiklah. Supaya teu dilalawarakeun naon al-ma'u cai. Fa inna goslahuma mangkasanya nyana ngumbahna ieu rijlaika atanapi qodamaika. Summa wad'ahuma salajengna neundeuna ieu qodamaika atanapi rijlaika. Alal ardi kana luhureun bumi eta kana kabuktosan ieu goslu atanapi wadmu. Eta misla idoatil mali seperti ngalalawurakeun anak cai. Jadi lamun orang ngumbah suku dua heula gitu lin. Eta teh kaasup kana ngalalawurakeun cai. Mantah cik gede wa akhir kod gosla kodamaika. Kayaknya di akhir kan gitu ya kan. Iya, jadi lamun jadi cek di dia mah lamun ayeuna urang ngaheulakeun suku dua kan gitu. Itu kaasup cek di dia. Karena misla itu atil ma'i kan gitu seperti atanapi bangsana ngalawarakeun cai. Zaman kemarau. Pamuseu meuh cai mah nya kan gitu. Wal abdalu jeung ari anu abdal atanapi anu lebih utama eta antu qadima yen tangaheulakeun anjeun. Al wudu akan wudu jami'ahu tegas nama sakabehna wudu alal gusli mandirikeun anak adus
Walaka jeng eta menang pikeun anjeun antu akhirahu ari ngahirkeun anjeun kana ieu wudu. Tamak dihilakeun paek di pandirikeun menang kan gitu. Kullahu tegasna mah sakabehna ieu wudu. Au ba'dahu atawa sapalihna wudu anhu tina ieu goslu. Berarti menang dicicil teh alin nu penting mah tong ieu wae kan kitu. Memang da ari wudu mah teu disunatkeun tuluy teu diwajibkeun tuluy tuluy kan kitu. Nya dina sing dina maksudna tuluy tuluy ngumbah anggahna. Penjelasan tuluy tuluy teh saengga ketika teka boro garing gitu, teka boro garing ieu kan kitu anggahna. Eta penjelasan tuluy tuluy teh. Watanwi jeng nganiatan anjen atau napi kudu nganiatan anjen biludu ikalawan wudu pisurati takhir dina gambaran anu akhir teh alfardiyata ni nganiatan karena fardiyah nawaitu raf alhadasil asgori walah faradolillahi ta'ala. Jadi watanwi biludu pisurati takhir teh alfardiyata karena kafarduan in arod pak lamun ngamaksud anjen al khuruja kana keluar minal khilafi tina perebutan sabab aya pendapat pendapat madzhab Syafi'i mah kan lamun urang lamun kumpul antara hadas leutik jeung hadas gede terus urang teh adus ah teu kudu wudu deui. Cukup ku adus jadi kabawa kabawa jadi eta teh ku ieu kan karena cek pendapat nu lain mah teu ka asup eta teh hadas leutik kan anu hadas leutik kan oke bakal aya ka tukang geura ka hareupna ka dieu pembatalanna mah tetep eta teh sanajan tata cara ulunna beda ogé jadi pokona mah kabawa we teh jadi teu kudu wudu deui we kan kitu nu penting mah keur eta na tong tong cobak-cabak kana ieu kan kitu mun bisa mah di pake naon ari kitu pake keresek atawa napi pake lap lah kan kitu apik we kudu gitu. Tata cara ulunna beda cukup ku adus bisi pembatalanna aya nu sejen di nomor 2 pembatalan aku mah kan opai pembatalan mah opat we entos tata cara ulunna lain deui gitu. Nya maksudna teh kudu wudu deui ari geus adus mah kan gitu. Tuh kan dia ge in arada lamun rek maksud anjeun al khuruja kana keluar minal khirafi. Wa ila lamun ta in arada al khuruja nawai tangan niatan anjeun as sunnata kana wudu sunat. Aduh. Wa ila lamun ta in arada al khuruja minal khilafi. Nawaita nganiatan anjen as sunnata kana sunnat wudu. Nyohon wa ila. Bi antakula kalawan yen tangucap anjen nawaitul wudu alis sunnatil ghusli. Kana lapad nawaitul wudu alis sunnatil ghusli. Nawaitu nganiatan abdi al-wudu akan wudu li sunnatil ghusli karena adus sunat karena sunat adus tiasa wa kadza jeung nya kitu deui nawaita sunnata fi surati taqdimi dina nawaitu sunnata. Nah, itu sunata. Bisurati takdimi dina gambaran ngahelakeun wudu. Intajar rodat lamun kosong naon jinabatuka junub anjen anil hadasi tina hadas. Jadi lamun naon kitu menang nganiatan sunat wudu. Lamun ayana kosong jinabah urang tina hadas. Nyada meureun ari tina hadas leutik mah anger dalam artian sunat wudu we sunat wudu karena adus teh da geus da teu batal teh wuduna kitu kan maksudna kitu eta teh
Wa ila lamun henteu intajarodat dina batuka fanwi mangka kulungan niatan anjeun niatan mu'tabarotan karena niat mu'tabarotan anu direken anu dihitung anu dianggap cek urang piludui dina wudu piludui dina wudu aja lamun ayeuna teu kosong mah dina harti boga hadas niat biasa wae maksud mu'tabarotan niat anu ku urang sok dilaksanakeun kitu nawaitul wudu'a lila pilihan hasil asgori faida parogta maka di mana mana geus paragat anjeun geus beres anjeun minal wudu itina wudu pasubba tiasa pasubu pasubba pasubi usbub pasbub nyata teh mudoab jadi mudoab mah kan bisa tilu kaopat pecat idgomnya kan gitu cek nasorob pasubba mangka kudu ngocorkeun anjeun alma kana cai ala rosika saluhureun atanapi tiluhur sirah anjeun atanapi kana luhureun sirah anjeun jadi tiluhur kan gitu. Eta berarti sabada wudu gitu linya. Wal mu'tamadu jeung ari kaul anu mu'tamad eta anal afdola karena sanyana anu afdol atau nepi lebih utama badal firogil wudu idina sabadana wudu eta antata ahada cek warang mata tahada teh harus diperhatikan gitu tah diperhatikan dicawiskin bisa mu'atofaka karena lupat lepit badan anjin jadi perhatikan atau lupat lepit atau summa takhallal salajengna kudu nyela-nyela anjin roksaka kana sirah anjin walau kunta jeng sanajan bukti anjin eta muhriman anuker ihrom jadi sok sanajan ker ihrom tetap gitu kan takhalli roksaka lakin birifkin tatapina kalawan alon kalawan cek orang mah naon lembut gitu tah tong di ieu teh ingkana lamun bukti eta alaihi tetep dina itu rasu teh naon sa'run rambut bi antadkhula saperti ngasupkeun anjeun asobi aka kana pirang-pirang ramo anjeun al usrata anu 10 pihi karena iya sa'run patas saroba atau napi patas saroba atau napi patas robu bisa sehingga cek kurang patas robu terkira patas robu mangka meresap gitu kan kan memang itu tekut daguru di kiki hela rambut teh di asupkan hela anan ramo dua orang anjeun teh kana ieu teh nya kitu disuai-suai heula teh kitu patas sarobu supaya meresap cek urang mah nyerap biha kalawan ieu usroh patas sarobu teh kana maun ka itu tuh ieuna pailna supaya nyerap cek urang mah meresap biha kalawan ieu usroh teh usulahu kana pirang-pirang dapurna ieu sa'ru. Jadi kudu dikieu-kieu heula jadi disunatna teh di mun komo lamun anu gimbal mah gitu kan rambutna teh eta kitu maksudna teh ya teh samemeh di banyur maksudna ieu teh patas saroba we lah gitu patas saroba mangkang meresap atawa nepi nyerep ieu maun biha kalawan ieu usrota usulahu itu karena pirang-pirang dapurna ieu sa'ru. Kama seperti keterangan kolahu ngandika kana ieu mas Ibnu Hajar. Asalnya 10. 10 ramo gitu maksudnya. Orang mah jarangnya langsung ya bur. Padahal mah kudu kitu heula cenah. Summa tadallukahu salajengna kudu ngosok-ngosok anjeun. Itu. Kana ieu sa'ru.
tanapi roksu roksu wek roksu salasan kalawan telu kali kamas sepertikan katerangan kolahu ngandika kana iyama sah sahul Islam sah Islam fit tahrir dina kitab tahrir. Sumata subuh salajeng nangok kudu ngocorkan anjen alma akana cai ala rosika kana sirah anjen salasan kalawan tilu kali wa anta tingkah nari anjen fi awalima dina kawitanana perkara tanapi angga hotak taksilu anu ngumbah anjen kana emak min badanika tina badan anjen etanawin anu nganiatan rob al hadasi kana ngilangkeun hadas minal jinabati tina junub minal jinabati tina junub aw nahwihi atawa bangsana ieu junub sumasuba salajengna kudu ngocorkeun anjeun alma akana cai alma akan acai ala sakika atau napi ala sikika baiklah sakika sikika oke sik ala sakika karena belah gigir anjen al aimani anu belah katuhu salasan kalawan tilu kali ya bahasa lagi adab adaban ya teh orang mat jarang gitu. Rusuh. Jadi belah gigir heula gitu lin anu belah katuhu. Sabadana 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 sirah teu belah katuhu heula belah gigir kan gitu. Pada gawe. Suma ala sikika tanapi suma ala sakika salajengna. Jadi sabadana anu belah katuhu teh ala sakika salajengna anu belah gigir anjeun al aisari anu belah kenca salasan kalawan tilu kali. Itu. Terus belah katuhu langsung karena belah kenca. Telu kali. Ya. Di pun ulama. Wahadihil kaifiyatu tah ari iya pertingkahan teh tata cara teh eta tuh silu ngahasilkeun iya hadihil kaifiyah asla sunnata karena asalna sunnah karena jadi ya. Istilahna menghasil karena hukum sunnah teh orang teh mencek guru mah ngalaksanakeun pasunatan teh jampe beunghar. Barang mah teu beunghar beunghar dah, lamun ditinggalkeun pasunatan. Jampe beunghar sana eta. Sengaraksa kana pasunatan. Kama sapertikeun katerangan kalahu ngandika kana ieu masal Bujairomi, Syekh Bujairomi. Oh, titik. Kemana ya teh kayaknya tuh. Kadinya. Wal. Berarti kantun wal kaifiyatul